Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur nu aya di lembur baraya nu di kota. Ya karesan aya Pak Haji Aib. Tah, ya Pak Haji Aib. Pak Haji Aib nuju naon eta? Nu ngaracek jamu Tah, jamu eta teh naon wae Pak Haji eta teh kitu-kituna tah. lempah ieu teh ada koneng bodas, Mohon. jame ieu nanti teh Tah eta teh naon eta seureuhnya aya sereh. Teras naon di eta? seureut Aya naon eta teh tah? jame Mohon. Teras aya obat kuat eta naon eta? ieu teh Kapulaga eta. koneng Koneng. Tah, ieu teh kangge obat kuat. Tah, ieu sareng Pak Haji Misun tah. Pak Haji Misun. jame Nah, baraya di dia seueur pisan tah. Lampuyang aya. salam cincin Pokona mah caling cingcina aya sagarupi ayanya. Pak ya sereh aya Tah eta teh Pak Haji Aib. Punten eta kangge ubar naon wae eta teh? ieu teh segarupi batuk kram khusus kram Mohon. Sagarupi segarupi 40 penyakit penyakit. Nah, Tuh, taya contohna Pak Haji Misan kamari panginten parantos ngiringan pawei nyeri awak kumaha enak tos dijamu Pak Haji. Ratus. Alhamdulillahnya jag-jag tuh seger. Tuh, tah kieu baraya ieu teh di dapur Karuhun. Bade ngopi. Sakantenan bilih bade ngopi aya di dieu nya mangga diarantos di Saung Karuhun. Hatur nuhun. Aya. Tah, hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.